man saja mengkolaha ngucapkeun si jalma kana la haula kharaja keluar si jalma min dunubi tina dosana si jalma kayaumin saperti poyan waladatu ngalahirkeun ka itu si jalma saha umuhu ino si jalma bersih dosa siga orang karek lahir jalma cala haula. Wah itu kan ikrar tauhid di dinya teh la haula wala quwwata illa billah. Orang bisa sholat ku saha ku Allah. Ketika orang sholat sadar teu eta sholat ku Allah. Henteu kufur nikmat apa syukur nikmat? Kufur nikmat. Eta teh dina hal besar sholat. Dina rincianana bisa Fatihahna ku saha? Bisa ruku ku saha? Bisa sujud ku saha? Rasa teu eta ti Allah. Syukur nikmat apa kufur nikmat? Lebih detil. Bisa ba, bisa sin, bisa uni. Bisa jahar, bisa ruhawah, bisa istifal. Nahan napas, nahan suara, istifal eta ku saha bisana. Satu huruf bae nikmat Allah mesti ka itu. Rasa teu eta ba ti Allah. Mutajilah, wah anu pagawean jelema mah jelema ngan Allah mere kekuatan lain ku Allah kan itu mutajilah mah payunan Imam Hanafi. Oh jadi lu bisa ngucapkeun huruf jelema ngan dibere kekuatan ku Allah ngan bisa lain ku Allah huruf teh lain cik ari ngucap ba dina naon cenah dina bibir ari ha dina naon na tengah genggerong sok cenah pangucapkeun hak na bibir lamun bener jelema bisa pulang tah mutajilah sok cenah balikeun hak dina bibir bak dina tengah genggerong lamun bener jelema boga kemampuan ngomong pulang tah mutajilah eta mah baca Imam Hanafi teh sederhana ngabalikeun dalil nu jelas orang di jero salat bae loba kufur nikmat dina salat saabrad-abrad kufur nikmat 1 kali 24 jam pagawean lain salat hungkul jadi lamun salat geus kufur ieu kumaha lainna boga jongkok ti saha jongkokna mau diakui ti Allah di syukuran ari bisa ngaladanganana bisa mereskeun barangna ku saha rapih ngeteh barang teh jika tepok ku konsumen tereh teh laku barangna teh mlak cangkeng hareupeun batur panjenengan kan la haula teu daya upaya ngentepkeun sayur teu daya upaya ngaurukeun ba teu daya ieu nu macana la haula bersih dosana. Jangan lupa like and subscribe channel YouTube Jarod Santri Pariwisata. Oke.